ari ikhfa kabagi tilu bagian abad aqrab ausat henteu nyalahan hiji ikhfa abad ngan dua hurufna nyaeta qaf sarengkap kitu buktina dua ikhfa aqrab ngan tilu hurufna nyaeta to dal tasa kitu buktina tilu ikhfa ausat sapuluh hurufna ayeuna wang sebutan hiji-hijina nyaeta jim sin god sod zai sin sareng fa dza sa kade apalkeun sadayana eta nu teu aya kadean teh di dinya nya aya oh ta eta dina masalah ikhfa anfusakum minkum mimpai mayunan mim deui namina idgham mislen sogir ari idgham teh naon asu ari mislen teh sami huruf na nu kahiji mim nu kadua ge mim ari sogir teh leutik maksudna mah saeutik pagaweanana ngan ciri sogir teh huruf nu kahijina disukunkeun tos kapendak qaidah sogir nah sareng qaidah sogir bil mutajanis kapendak can qaidah sogir qaidah sogir aya tingali pamita aya tingali ditungtung heula dina daftar isi qaidah sogir saatos idgham mutajanisen tingali ditungtung aya qaidah sogir atawa ngaran sogir nomor sabaraha nomor 57 cenah aya nah sareng qaidah sogir sabab eta mah misah nyalira nya jeung kabir bil mutajanisaini summa insakan awalu kulli fasogiro samian mutajanisen eta nuka masyhurna lamun pae nu awal sogir ngarana nu jadi qaidah nama eta sapotong lamun pae nu awal sogir ngarana maksudna di mana-mana pakumpul dua huruf ngan peda huruf nu kahijina paeh maksud paeh teh sukun namina sogir idgham mislen sogir termasuk hukuman mim paeh nomor kasabaraha nomor kadua hurufna sabaraha hiji nyaeta mim mun baheula mah mim paeh mayunan mim hirup nya maksudna mah lain berarti hiji hirupnya mim nu disukunkeun mayunan mim anu diharkatan sareng qaidah idgham mislen sogir kapendak can nu tadi berarti nya wasani idghamun bi
kaduana idgham mun kaharepna mim deui mislen sogir katelahna ningali kunyem kalah kabawa eta idgham mislen sogir hurufna hiji nyeta mim ngaosna kedah ngangewun nah tegesna mangange sora anu bijil tina liang irung bari panjangna 2 harkat anfusakum min di nun paeh mayunan dal ikhfaak rom nya nu tadi mah ikhfa naon ausat ayeuna mah akrob naon ikhfa teh samar naon akrob teh leuwih deukeut naon leuwih deuketna makhraj nun sareng dal nun sareng dal teh sami tina tungtung letah ngan nun mah beulah luhur dal mah beulah hadap na da ta sami tina tungtung kulantaran leuwih deukeut daripada nu sajen disebat we aqrab namina ikhfa aqrab hurufna sabaraha hiji 3 nyaeta to dal ta di dieu mah hurufna naon dal diarikum dia mad asli atawa mad tabi'i diarikum su mimpai mayunan sa idhar syafawi summa didinya aya mim anu ditasdidana minatehun naon ari gunnah teh sora anu bijil tina liang irung bari panjangna 2 harkat kumaha cara ngecek gunnah teh lamun irung ditutupan maka sora teu bijil sabaraha hiji hurufna gunnah teh 2 nyaeta mim sareng nun anu ditas didan sareng qaidahna gunnah wa gunna mimang summa nunan suddida wasami kulla harfa gunnatin bada kana mim nun anu ditasdidan kudu ngaharuskeun gunnah di ngaranan gunnah teh nyaeta sora anu harus nu ngahiyang nyedeka na irung abus cara ngecek gunnah aya jeung eueuna nutupan liang irung mun teu pilegna